Karena furudu tayamum, fardu tayamum, rukun lah gitu ya. Ayat 5, pertama naklu turab. Mindahkeun taneuh. Di mana eta? Di tempat eta kurang dikiekeun teh dipindahkeun tah. Pindahkeun. Ajeuna ulah ki urang di dieu. Diulah pindahkeun. Gitu. Ulah di tempat eta urang ngagosokna teh. Kedua, an-niyatu niat. Niat eta niatna istibahati salat, ngawenangkeun salat, lain raf'il hadas lain. Jadi niat kaula tayamum pikeun ngawenangkeun salat. Niat saya tayamum untuk memperbolehkan salat. Bukan menghilangkan hadas, karena hadas tidak hilang dengan tayamum. Hadas mah leungitna make wudu. Jadi supaya menang salat urang tayamum, niatna teh. Di mana niat eta pasti dia niat terus tepikeun ka pas banget eta niat kudu aya. Di pertama nyekel nepi ka mindahkeun terus ngusap eta niat didinya. Jadi cekel nawaitu tayamum li sibati salat lillahi ta'ala gitu. Jadi lain di dia doang lain. Nawaitu tayamum lain gitu. Bari nawaitu tayamum li sibati salat lillahi ta'ala. Jadi eta niat kudu aya selama ti nyekel mindahkeun nepikeun ka ngusap. Waktuna niatna teh. Nah, dikuari derajat dina niat tayamum. Kadi kan niatna istibahati salatnya. Memperbolehkan salat atau istibahati fardhi salat, memperbolehkan salat fardu atau tawaf ya. Lamun jelema niatna kitu ketika tayamum, maka boleh bagi dia melaksanakan satu salat fardu dan salat sunnah berapapun boleh. Termasuk boleh megang mushaf, termasuk menang sujud tilawah, menang sujud syukur dengan niat istibahati fardhi salat ya. Atau istibahati fardhi tawaf. Makanya lain menang salat bang tah, menang sujud syukur, menang nyekel mushaf, terus menang salat sunnah. Pokoknya kabeh yang membutuhkan wudu ketika ngalakonanana menang. Maka tayamum eta nu niatna niat memperbolehkan fardu salat. Jadi ketika orang niat tayamum nawaitu tayamum listibahati fardhi salat lillahi ta'ala maka eta engke urang menang salat fardu sakali. Menang salat sunnah bebas sabaraha kali bae. Termasuk salat maid fardu kifayah. Terus menang di nyekel mushaf kan butuh wudu nyekel mushaf teh, maka menang. Terus menang di sujud syukur kan butuh wudu sujud syukur teh. Termasuk sujud tilawah menang. Eta pertama. Jadi kita menang kabeh tama. Amun niat kos kitu kabeh menang. Yang butuh wudu boleh dilakukan dengan niat seperti itu ketika tayamum teh. Ngan tadi teh amun salat fardu mah ngan hiji fardu ain. Kedua, niat istibahati salat au nafli salat awit tawaf au salatil janazah. Lamun niat kieu, niat kaula tayamum untuk memperbolehkan salat. Itu make fardu. Kan memperbolehkan salat fardu tadi mah atau fardu salat ieu mah henteu untuk memperbolehkan salat. Atau kieu, niat saya tayamum untuk memperbolehkan salat sunnah. Sunahan. Atau kieu, niat saya tayamum untuk memperbolehkan salat jenazah. Atau kieu, niat saya tayamum untuk memperbolehkan tawaf fardu. Tah lamun niatna kos kitu kabeh menang salat naon bae ge kecuali salat fardu. Jadi lamun salat fardu mah niatna kudu niat memperbolehkan salat fardu gitu. Berean fardu. Kalau tidak seperti itu, hanya sekedar niat saya tayamum untuk memperbolehkan salat atau untuk memperbolehkan salat sunnah atau untuk memperbolehkan tawaf atau untuk memperbolehkan salat janazah, maka salat naon bae boleh dilaksanakan dengan tayamum nu niatna kos kitu kecuali salat fardu.
5 waktu teh. Kita bisa tah make tayamum dengan niat kos kitu, salat fardu. Jadi teu sembarangan teh tayamum teh. Niat-niatnya beda-beda. Namun kieu, niat saya tayamum untuk memperbolehkan megang mushaf Al-Qur'an. Lamun niatna kos kitu, atau untuk memperbolehkan sujud syukur misalkan. Lamun niatna kos kitu, semua boleh kecuali yang bentuknya sholat. Teu meunang. Sholat sunnah teu meunang dengan niat tayamum kos kitu. Komodi sholat wajib. Tapi macam nyekel Quran, tawaf, terus sujud syukur, sujudlah boleh. Dengan niat tayamum memperbolehkan megang mushaf. Jadi beda-beda derajatna tayamum. Makanya pakai niatna istibahati fardis sholati. Niat saya tayamum untuk memperbolehkan sholat fardu. Nah, mun eta bebas. Bisa dipakai kabeh. Ngan sholat fardu sakali gitu. Sholat sunnah bebas, cekal Quran bebas, tawaf bebas, sujud syukur bebas. Kita derajat paling luhur ta. Niatna kitu. Tapi lamun niatna henteu kos kitu, kos tadi ta. Mun sekadar nyebutkeun sholat doang, maka sholat naon bae meunang kecuali sholat fardu. Lamun niatna niat nyekel Quran, ketika tayamumna supaya meunang nyekel Quran, nyekel mushaf, maka semua boleh kecuali nu bentukna sholat. Nek sholat sunnah atau sholat maid atau sholat wajib komo. Eta derajat niat dina tayamum. Nu katilu ngusap beungeut kullihi. Rukun urut tayamum nu katilu ngumbah ieu ngusap beungeut. Jadi tekel urang nawaitu tayamum istibahati fardhi salat lillahi ta'ala kieu. Sakitu guys. Henteu kudu ditaliti-taliti, henteu kudu digosok-gosok, cukup sakitu bae. Nu kaopatna masul yadain, ngusap dua leungeun. Cara ngusapna eta ayyadhu asabi al yusra wal ibham ala zohri asabil yumna siwal ibham. Ieu nu ieu tah. Deundeun dina tonggong ieu. Gitu. Aju leumpangkeun. Tuh. Aju puter gitu. Oke jempol panggil jeung jempol. Ulah kikieuan ulahnya. Pan ieu eta anu can diusapkeun ieu. Geus ngaleungeun kenca. Jadi kieu gitu. Set geus. Tinggal anu ieu. Kieu. Berarti tonggong ieu aya dina jero ieu. Gitu leumpangkeun, puter. Oke. Gitu. Carana. Sehingga ulah kikieuan, ulah kieu lah. Itu yang kelima, yang keempat ya. Ngusap dua leungeun kitu carana. Anu kalima tertib. Artina beungeut heula kakarak leungeun. Ulah leungeun heula haju beungeut. Ya, kudu tertib. Eta rukun tayamum, fardu tayamum. Kuari sunnahna. Sunnah tayamum tah kabeh anu aya dina wudu sunnah dina tayamum alamun memungkinkan. Macam mana memungkinkan? Baca bismillah. Memungkinkan tama. Aya teu memungkinkan mah ulah macam naon kekemu teu kudu, tidak memungkinkan itu. Yang kana irung gitu kudu. Kan tidak memungkinkan itu. Termasuk naon deui? 3 kali itu tidak memungkinkan. Atuh 3 kali kitu bae sarua. Taneuh mah teu kos cai. Gunana 3 kali ge gitu. Termasuk deui sunnah teh tafrijul asabi'. Renggangkeun jari-jari. Terus takhfifut turab ba'da dorbi. Naon diipiskeun taneuhna teh maksudna ketika kieu ulah kandel-kandel gitu. Besi babalepet gitu. Ulah kandel-kandel karena eta mah kan syarat doang sebenarnya mah. Terus Allah yarfa yadahu anil udi hatta yutimma masahu. Ulah diangkatkeun ieu leungeun teh nya
mun dina beungeut ieu. Lamun can sampurna ngumbah beungeutna, ngusapna. Mun geus sampurna karak geus angkat. Ulah karak sakit doang diangkat, nempelkeun deui gitu kan. Ulah sunahna kitu sunahna langsung. Terus sunah deui copokeun cincin, mun make cincin, jam tangan, coplokeun. Sanajan memang atuh najan coplokeun ya atuh. Tadi teh pan teu kos cai. Tapi tetap sunnah eta. Kan ari mun make cai mah wajib cai eta datang kana kulit nu katutupan ku cincin, handapeun cincin teh. Ai sebab cai mah pan bisa kadinya. Ai taneuh mah pan henteu, tapi tetap sunnah dicoplokeun mun make cincin. Terus kali mana ulah diusap taneuh nu aya teh ieu, memeh salatna anggeus. Pan aya urut-urutna nya, aya urut-urutna ulah maka diusapan, dileungit-leungitkeun kitu ulah. Samemeh salatna anggeus. Ke geus beres salatna. Misalkan urang teu betah ieu ja rada kumaha teh kitu nya, rada keusrak umpama. Eta teu nanaon namun salatna anggeus. Sunahna ulah waka mun salatna encan dina tayamum. Lamun wudu mah disekaan. Tayamum pan lain disekaan.